Bibil Mustafa baling maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Eta terjun orang lembur. Kalau abri mah terjun biasa aja, enggak ada masalah. Dari sekian yang lahir hampir 90,9% selamat. Nah ini yang kayak gini nih, yang enggak pakai bidan nih. Potong dulu. Enggak. Yang unik ya, yang unik. Sekarang mah yang unik nih. Begitu bayi mau keluar, kata bidan, tahan, jangan. Jangan keluar dulu, tahan dulu. Gak boleh. Akhirnya ditahan. Karena ditahan, jadi apa namanya, kata orang tua dulu mah enggak ngebawain. Apa itu? Susah keluar akhirnya. Emang maksud daripada bidan itu harus disesar, ya terjadilah penyesaran. Nah, kukulnya diberi jampe. Jampe ya, jampe ngalahirkan ya. Lamun nges ndek ngalahirkan, kemudian agak sulit bacaan cai. Hadiah Kanjeng Nabi, sahabat Abu Bakar Umar Utsman Ali, fatihah biasa. Tut Qutus Abdul Qadir ajaran. Ulah kaji asba, angel. Kok mau kaji pendi mah bisa ka jero deui. Ngelepak deui. Qutus Abdul Qadir. Bacain inna anzalna 7. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, sampai 7. Tiupkeun. Inumkeun kana nek lahir sing arek geus ka bapana ke. Bapana mah kajen teu kudu ngalahirkeun. Paling ngising nya mah. Yes. Inumkeun. Tah kadieukeun seutika. Embun-embunan. Telapak kaki seutik. Insyaallah. Sababaraha nundek ngalahir sulit, kemudian wis siap disesar dari pandiin, datang cai keluar sorangan. Bidan bingung, kenapa lu keluarin? Udah dipandiin. Bidan bingung, bidan. Itu kata yang hamil keluar sendiri katanya. Yang minum apa? Minum air dari cilongok. Itu sih. Giliran bidan mau ngelahirin minta air juga dia. Nah, jampe tasnya deh. Yang urang dia ulah kesulitan, lamun geus rada. Nah, tekudu awewe mun boga salaki gendut bacaan inna anzalna. Ulah. Kayak bahaya yang keluar deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Terlebih dahulu marilah kita sama-sama memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan berbagai nikmatnya kepada kita sekalian,
Terutama nikmat yang amat besar ialah nikmat iman dan Islam. Salawat serta salam semoga tercurah keharibaan baginda alam Kanjeng Nabi kita, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berikut para keluarganya dan para pengikutnya ila yaumil qiyam. Al-mukarramun, para alimil ulama, para asatidz, para tokoh masyarakat, wabil khusus kepada guru kita ialah Abuya Abah Haji Asba, juga kepada Abuya Kiai Haji Supendi, sengaja saya angkat jadi Abuya. Mudah-mudahan pangkatna jadi keberkahan. Atuh diaminan ge jalain Abuya. Atuh moal. Kiai-kiai anu sanesna nyata aya sababaraha kiai. Itu kuaing bae itu. Aya Kiai Abdul Muthalib, aya Kiai, aya Kiai. Lah saha karanta. Seluruh para kiai yang hadir, yang sama-sama saya cintai, para tur pemerintah yang kelihatan di sini ada lurah aktif, lurah ngaji, nonton aktif. Alhamdulillah, seluruh pemerintah tiluhur tepi kahandap urang doakeun, mudah-mudahan sama-sama dilindungi Allah Subhanahu wa taala. Pada malam ini kita berkumpul di Rawa Pancing. Rawa Pancing. Atuh sebenarnya mah rawa maka pancing. Kunaon rawa ka pincang? Salah Haji Asba ye. Rawa pancing pas. Nah, ieu rawa pincang. Kurang pas. Udah dari sononya kali lah, sebodoh lah. Alhamdulillah kita kumpul di rawa pincang. Dalam rangka walimatul wakiroh gunting pita pondok pesantren As-Sa'adah. Sebenarnya mah sebenarnya ye, kula mah teu maksud ngaji ente. Enggak maksud ngaji, kesini itu mau ngelihat Haji Asba aja. Masih hidup apa mati? Ternyata masih hidup. Alhamdulillah. Masya Allah, panjang umurnya Pak Haji Asba ini. Jadi maksud kesini saya sebenarnya bukan mau ngaji silaturahim khusus ke keluarga Haji Asba, umumnya kepada neng-neng yang muda. Iya. Sebab kalau lihat ke rumah Haji Pendi mah yang tua melu, bosen. Barangkali aja orang sini ada yang nyanggut.
buat Haji Pendi. Para hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, sebelum kita dilahirkan ke dunia, kita ada di dalam rahim ibu kita. Cak Sunda mah di jero beuteung. Waktu di jero beuteung eta urang betah. Waktu kita di dalam rahim ibu kita betah. Begitu mau keluar juga kita kagak mau. Ngapain keluar? Udah enak di dalam, enggak usah jadi karyawan. Enggak usah kecinglu. Enggak usah keegel. Udah ada yang ngasih makan. Betah di dalam. Tapi ada bisikan malaikat yang membisiki. Kata malaikat, kalau kamu keluar di luar lega dah. Wah kagak, dalam aja. Keluar lega entah. Ah, siapa bilang? Coba dah. Coba lu intip aja dikit dah. Orang suruh ngintip. Orok mah kagak ngintip, bapaknya yang ngintip. Atau salah ngintip. Orok mah ngintip dari dalam keluar. Atau si ini mah dari luar ke dalam. Wah, brengsek nih. Gak bagus. Tapi karena sudah waktunya keluar, harus keluar. Ya keluar, diupayakan keluar. Alhamdulillah, dengan selamat keluar. Sekarang ini keluar bayi dari rahim ibu, sering dibodoh-bodohi bidan, dibodoh-bodohi dokter. Dari zaman dulu, zamannya Pak Haji Asba, kan belum ada bidan, belum ada dokter. Baik keluar sendiri. Gak ada kesulitan. Sekarang masal kita periksa. Wah, ini tali ari-arinya melenceng. Kita periksa lagi. Waduh, air ketubannya habis. Kita terperiksa lagi. Wah, bayi nyungsep. Kita dibodoh-bodohin. Dulu makan dulu. Sebelah kaki, apanya kaki sebelah keluar, yang sebelah belum, masih tenang aja. Disebutnya terjun. Terjun apa-apa? Turujun. Eta turujun orang lembur. Kalau abri mah terjun. Biasa aja, gak ada masalah. Dari sekian yang lahir, hampir 90,9% selamat. Nah ini yang kayak gini nih, yang gak pakai bidan nih. Potong-potong. Enggak. Yang unik ya, yang unik. Sekarang mah yang unik nih. Begitu bayi mau keluar, kata bidan, tahan, jangan keluar dulu, tahan, nggak boleh. Akhirnya ditahan, karena ditahan, jadi apa namanya, kata orang tua dulu mah nggak ngebawain, apa itu? Susah keluar akhirnya. Emang maksud daripada bidan itu harus disesar, ya terjadilah penyesaran. Nah, kukula diberi jampe ngalahirkeun ye. Lamun geus endek ngalahirkeun, kemudian agak sulit bacaan cai.
Hadiah Kanjeng Nabi, sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Fatihah-fatihah biasa. Tut Kutusadul Qadir aja. Ulah ka Haji Asba, angel. Kok mau ka Haji Pendi mah bisa ka jero deui. Ngelepak deui. Kasih Abdul Qadir. Bacain Inna Anzalna 7. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, sampai 7. Tiupkeun. Inumkeun kana nek ngalahir sigana geus ka bapana ge. Bapana mah kajen teu kudu ngalahirkeun. Paling ge ngising nyana mah. Inumkeun. Kadieukeun seutik. Bun-bunan. Telapak kaki seutik. Insyaallah. Sababaraha nundek ngalahir sulit, kemudian wis siap disesar dari pandiin, datang cai, keluar sorangan, bidan bingung. Kenapa lu keluarin? Udah dipandiin. Bidan bingung, bidan. Itu kata yang hamil keluar sendiri katanya. Minum apa? Minum air dari cilongok. Itu sih. Giliran bidan mau ngelahirin, minta air juga dia. Nah, nyampe tasnya deh. Yang urang dia ulah kesulitan, namun geus rada. Nah, tekudu awewewe, boga salaki gendut, bacaan Inna Anzalna. Ulah. Kayak bahaya anu keluar deh. Keluar baik. Alhamdulillah cek orok, masya Allah, orang di luar melega. Culak cilek bentar itu saja anu joreta cek hatena bapak lu. Oh ini bapak Jipedi jelek awat katanya. Ulak tengok bayi. Gede jadilah segede urang. Ya urang ya ini. Nah, tadi urang di alam rahim. Kemudian keluar kuari urang aya di alam dunia, alam mulki. Ieu urang kabehan kan sakeudeung. Cuma nungguan ajal. Aya anu berumur seminggu maot. Aya anu 10 tahun paeh. Aya anu 50 tahun maot. Aya anu model ieu mah ieu teu paeh-paeh. Angel. Lila, tapi ujung-ujungnya mati juga. Ujung-ujungnya tetap mati. Nah, maksudna sebelum urang maot, sebelum kita mati, hati-hati. Jangan sampai tidak tahu jalan untuk pulang. Kampung asli kita akhirat. Di akhirat ada dua tempat kembali. Satu adalah surga, yang kedua adalah neraka. Jalan untuk menempuh surga dan neraka kuari sekarang. Orang yang enggak tahu jalan ke surga berarti tidak akan ketemu dengan Allah. Orang yang tahu ke surga akan ketemu dengan Allah. Allah adalah Maha Pencipta. Langit bumi kita isinya nih adalah diciptakan oleh Allah. Kalau sampai kita pulang enggak ketemu dengan Allah, berarti tempat kita neraka. Nah, kuari sing hade ulah sampaikan katanya hojalan. Nges puguh ahok tanya hojalan.
Ente jauh jalan maksudnya nyana bukan Islam. Sebodoh nyana itu mau urusan anak. Lain ahok bae hari tanu gak tahu jalan. Termasuk Bill Clinton gak tahu jalan. George Bush ke nyawa jalan. Nu nyawa jalan mata iya jasbah. Nyawa jalan Cirebon, Jawa Tengah, Wali Songo balik lagi. Zara Wali Songo. Nyawa jalan yang enggak pernah kesasar. Saya dulu pernah ikut sama jasbah. Waktu saya masih muda. Jasba udah tua. Saya masih muda, Jasba udah tua. Sekarang saya muda, dia tua juga. Masya Allah. Ieu urang hirup di dunia itah neangan jalan ku Allah. Jalan jang balik ka akhirat. Urang mah kuari alhamdulillah kabeh ge. Nu aya di dieu mah kabeh syahadat. Kabeh baca la ilaha illallah. Nu salat entu salat la ilaha illallah mah baca bae kabeh sarua bae. Tapi tetep la ilaha illallah mah kan baca. Berarti kan nyaho bahwa pangeran teh Allah. Insyaallah di akhirat pasti kepanggih jeung sorga. Tah nu amin nu tilok salat teh tah. Amin terok ibadah. Can pugu. Kakarak la ilaha illallah doang can pugu. Paling sanajan teu ka sorga, antara sorga jeung neraka, tengah. Bangsa ieu ya di tengah ieu. Ke sorga dia enggak pas, ke neraka karena baca la ilaha illallah. Ya udah di tengah aja dah. Ya udah dibikinin saung dah di situ dah. Ya Allah. Tah. Ieu urang kuari hirup teh di alam dunia. Anu kasaksian ku mata urang kabeh bapa urang nu geus maot. Aya deui anak urang nu geus maot, aya deui tatangga urang nu geus maot. Aya incu nu miheulaan maot. Cuman nyebutan doang, waduh, mang anu mati, ya udah ngalatin. Dapat sebulan lagi, uy, bi anu mati. Ya udah, ngalatin lagi. Dapat lagi sebulan lagi, Ustaz anu meninggal. Ya ngalatin lagi. Besok mah Haji Pendi mati. Oh iya. Mati. Urang bae. Bakal bae. Nah, demendek ieu hati-hati. Urang kan bakal bae, sebelum meninggal. Urang kudunya hohela bekel-bekel pae. Bekel-bekel untuk dibawa ke kuburan. Bekel untuk dibawa ke alam akhirat. Jang nyebrang di jembatan Siratal Mustaqim. Masya Allah. Yelah nu paling teu dipikir ku manusia ayeuna. Bekel-bekel jang jalan ke akhirat, bekel jang jalan nyebrang di jembatan Siratal Mustaqim. Tepati dipikir, kulantaran tepati dipikir atau tenang-tenang bae, kalem. Padahal, lalakon di dunia masa kerde, 10 tahun, 50 tahun, 100 tahun, setelah mati kadituna tidak ada batas. Abadal abidin wa amadal amidin. Beruntunglah orang yang tahu jalan pulang ke surga. Rugilah orang yang tidak tahu jalan untuk ke surga. Mudah-mudahan urang kabehan anu cicing di dieu, nu kumpul di dieu, nu hadir di dieu, urang sebagian manusia nu nyaho jalan balik ka akhirat. Sehingga urang kabehan salamet aya di kenikmatan surga Allah Subhanahu wa taala. Jalan salamet mah babari. Jalan yang menuju salamet eta babari, diomongkeunana babari. Tapi dilaksanakeunana hese.
masyarakat di desa ieu desa naon ieu Rawa Merah, Tanah Merah, mungkin jelemana aya 10.000 atau 8.000 gitu kan. Kuari neangan jelema 10.000 di desa ieu kira-kira ya, kira-kira dina 10.000 nu salat aya 5.000 kurang. Nu salat taruhlah 5.000, nu nyaho syarat rukuna tina 5.000 aya 3.000 kurang. 3.000 lah, 3.000 nu nyaho syarat rukuna 3.000 haju anu ngalaksanakeun khusu aya 1.000 Ya bang saya geus salat. Salat teh jajarang husu tileuleutik datang ka kuari. Nah baka babari nyebut jalan ka sorga tetapi ngalaksanakeunana hese. Padahal di mata urang. Ngan lantaran mata urang teh aya dua. Hiji mata anu jang neuleu zahir kuari. Kadeuleun nu geulis, kadeuleun nu kasep, kadeuleun nu bagus, kadeuleun nu jore, kadeuleun nu indah, kadeuleun nu kumuh mata nu ieu. Mata ieu mah terbatas jang dedeleuan kuari. Tetapi di jero hate urang aya mata jang neuleu ganjaran. Mata ieu mah henteu bisa neuleu ganjaran neuleuna bangunan tu hotel. Tuh bangunan teh gedung mewah. Tuh bangunan teh kitu naon ngaranna gedung agro. Henteu kadeuleu ganjaran ku mata nu ieu. Tapi lamun urang neuleu ku mata ieu bakal katempo. Begitu neuleu hotel, klek mata ieu mah indah. Wah. Pasti di jerona loba nu geulis. Begitu neuleuh hotel, wah pasti di jerona loba daging, pasti loba selimut beramo, pasti di jero hotel eta aya urang sepatan nu geulis, aya urang rawa pincang. Di hotel, potongan hotel orang rapi pincang mah. Orang rapi. Maksudnya kieu, ketika neuleu hotel timbullah pemikiran-pemikiran keindahan dunia. Lamun urang neuleu masjid, begitu neuleu masjid pemikiran urang kan lain ka keindahan dunia. Mulai, oh ieu masjid bagus amat. Urang pemikiran urang ngeunaheun amat mun salat. Pemikiran ka dinya teh. Lamun urang ningali majelis. Wah, cek urang ieu paranti main gapleh ieu majelis. Lain. Cek HTO ieu paranti ngaji. Sederhana ieu tempat. Lamun dibandingkeun jeung hotel nelayan eueuh teh kukuna acan. Ieu mah dibandingkeun jeung imah lurah ge eueuhna naonna. Jore imah masjid. Tapi lamun ku urang dibandingkeun di akhirat, hotel mah bisa nyilakakeun ka neraka. Tapi majelis taklim nu jore ieu mah bisa nyalametkeun ka sorga. Dua pemikiran ketika neuleu majelis, majelis mata ieu mah neuleu majelis jore amat teh majelis aja asbab. Wah, kos kieu can anggeus deui jeung moal dianggeuseun mah. Oh, duitna. Teu anggeus-anggeus naon? Oh, plafonan. Majelis oh plafonan. Mun kentengna bocor langsung ka handap. Teu niat dianggeuseun geus kolot. Pemikiran teh sakadar oh jore. Tetapi di akhirat oh ieu majelis saha nu nyaho. Engke di akhirat begitu kabeh jelema kebingungan aya haja asbab di dunya. Loh kulo mau pada kemana? Bingung ini waji. Bingung kenapa? Atuh bingung aja. Bingung kenapa?
Atuh bingung orang-orang udah ke sorga. Atuh lu kenapa bukannya ke sorga? Atuh lu diam di sini aja. Gak kelihatan jalan ke sorganya. Yang kelihatan mana? Itu neraka. Atuh lu ke neraka aja. Panas. Gak mau. Lu ke sorga gak tahu jalan. Ke neraka panas. Lu mau ngejedok di situ ngapain? Itu bahasa ngejedok apa itu ngejedok? Hahaha, kata Haji Asmadi gini dah. Gini, lu dulu suka ngaji apa kagak? Kagak. Waduh, dilihat catatannya bener lu nggak kagak ada ini di situ. Lu pernah nggak walaupun nggak ngaji, lu pernah ngasih bata satu aja ke situ? Kagak, malah yang di majlis yang saya ambil. Yeh, ngeblok. Kagak ada. Masya Allah, bener catatannya ini kagak ada juga. Tar dulu. Lu ada yang kenal enggak lu sama kiai di situ? Dulu waktu di dunia. Kenal enggak sama kiai? Enggak kenal saya mah. Kenalnya sama tukang calom lulu saya mah. Barangkali ayah yang satu aja kenal kiai, kagak ada. Ya Allah. Terus ada enggak kira-kira anak kiai yang lu kenal? Enggak ada. Anak jawara melulu yang saya kenal mah gak ada. Sekarang gini dah, yang lu kenal kiai kagak ada, anak kiai juga gak ada. Barangkali ada satu nama kiai yang lu cintai di hati. Gak, saya mah benci sama kiai. Dari dulu benci bener dah sama kiai mah. Habis saya bawa ayam ngadu diharamin, saya mau ngaple diomelin, saya mau pacaran sama, benci bener sama kiai dah. Saya benci dah. Ya Allah. Tar. Lu mah kenal sama kiai kagak? Sama anak kiai juga kagak? Sama nama kiai yang lu cintai juga kagak ada? Sekarang gini aja dah. Lu pernah enggak ngeriung bareng sama kiai? Enggak pernah saya. Ada juga ada yang ngomong, itu lagi ngapain? Nah, ngeriung. Ngapain pun ngeriung? Jadi lu mati ini mah ukurannya neraka, kagak mau panas. Neraka kagak mau. Atuh lu mah bagaimana sholat kagak pernah. Puasa kagak. Kenal sama kiai juga kagak. Anak kiai lu kenal juga kagak. Nama kiai yang lu cintai juga kagak ada. Ya tuh pantesan lu mah gak tahu jalan sorga. Udah tinggal ke neraka aja. Enggak mau panas. Panas emang. Enggak mau. Ini siapa ini, kata dia ini. Masa lu gak kenal ini Kiai Asba nih? Kiai Asba yang di mana rumahnya? Lu goblok lu. Lu orang mana sih lu? Saya orang Rawa Pancing, Rawa Pancing Pincang. Iya Rawa Pincang. Masa lu gak tahu sama gua? Kagak tahu. Ya Allah, ya Rabbi, benar-benar lu mah bloon nih. Udah gue usil aja sama malaikat lu ke sorga ke neraka aja. Jangan Pak Ji, tolongin saya supaya saya ke sorga. Iya tuh gak ada lu, sholat kagak, puasa kagak. Sama kiai lu musuh, sama anak kiai lu gak kenal. Sama salah satu kiai namanya yang lu cintai juga kagak ada. Ngeriung gak pernah. Atau ini mau bagaimana ini? Ya tapi ke neraka saya gak mau. Masya Allah, diusulin lagi sama Allah. Ya Allah, ya Rabbi. Ada orang Rawa Pincang. Sholat kagak, puasa kagak. Ngaji juga kagak. Kenal sama kiai juga kagak. Sama anak kiainya juga kagak kenal. Salah satu kiai yang dia senengin juga enggak ada. Tapi dia enggak mau ke neraka. Itu bagaimana? Ji, kata Allah. Itu kalau yang begitu dikenerakain, kosong neraka. Udah kenerakain aja yang begitu mah. Tapi dia kagak mau. Jadi terus aja ditanya. Begitu ditanya begini, kata dia, saya kalau ke rumah kiai mah gak pernah, kenal sama kiai kagak pernah. Cuman waktu itu pernah saya lari cari kambing saya lewat rumah kiai itu doang. Pernah lewat ke rumah kiai. Itu rumah siapa? Itu rumah kiai. Oh, itu rumah kiai. Waktu itu saya cari kambing saya kabur. Jadi tahu bahwa itu rumah kiai. Coba tolong usulin sama Allah. Diusulin sama Allah. Ya Allah,
dia enggak kenal sama kiai jauh, cuman waktu itu kambingnya kabur lewat rumah kiai. Dia nanya, itu rumah siapa? Rumah kiai. Jadi dia tahu bahwa itu rumah kiai. Oh, kata Allah, kesorgain aja dah. Masya Allah. Makanya orang sini enggak usah sholat, enggak usah puasa. Enggak usah puasa, enggak usah kenal sama kiai. Udah besok lewat-lewat aja dah. Bukan disuruh lewat-lewat. Jadi ceritanya ilmu Allah saking mulianya, ilmu Allah saking agungnya, sehingga bukan saja kiainya yang dihormati sama Allah, bukan saja anaknya yang dihormati sama Allah, orang yang lewat ke rumah kiai yang kiai itu benar-benar ahli Allah, cuma sekedar tahu bahwa itu rumah kiai, lewat dia tahu bahwa itu rumah kiai, masih kesapaan. Kan luar biasa eta. Nah, mantek ieu bae kumpul di dieu kabeh di majelis salim di hareupeun Imam Kiai Asma. Ieu kuari lamun gempa ka surga kabeh urang. Daek gempa daek. Tuh, saya mah ka surga hayang gempa bung. Nah, iya. Keutamaan ilmu Allah bukan saja pada orang yang punya ilmu, orang yang mengikuti yang punya ilmu saja insya Allah mendapatkan keselamatan dari Allah subhanahu wa ta'ala. Di deuleuk kumata ieu mah ieu jore, tapi lamun kumata ieu masya Allah bisa nyalametkeun di akhirat. Salah satu tadi model tadi. Luka dua, ketika jelema kebingungan, kebingungan ya, ka surga teu nyaho jalan karena neraka embung panas sarua bae. Menunggu, menunggu masjid, masjid geus pinuh, menunggu majelis taklim. Haji Asba ieu ya, asli kapal, kapal asa ada. Geng. Ini sih rombongan mah indra pincang, masuk. Asik kabeh. Moal mah cenah segede kieu mah digedean ka di akhirat mah. Jeung potongan lain kos kieu kabeuleuh batu kos kieu mah. Dijadikan kapal Gusti Allah. Urang arasuk ka majelis taklim. Bisa nyebrang di mahsyar menuju surga Allah menaiki kapal As-Sa'adah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, lamun urang ngandelkeun mata ieu bae rugi. Andelkeunlah mata ieu. Mata ieu bae mata ieu urang kieu bae kadeuleuh kabeh nu sekitar ieu doang. Tapi lamun ngandelkeun mata ieu mah kadeuleuh tu Bandung, kadeuleuh Jakarta, nungis ka Mekah kadeuleuh Mekah, nungis ka Madinah kadeuleuh Madinah, nungis ka Mesir kadeuleuh Mesir. Bahkan lamun urang ieu boga ilmu ngaji nyaritakeun kuburan kadeuleuh ku mata ieu kuburan, nyaritakeun jembatan Shiratal Mustaqim kadeuleuh ku mata kalbu Shiratal Mustaqim. Lamun terus urang nyaritakeun sorga neraka kadeuleuh ku mata ieu, maka gunakeunlah mata hati. Salila di dunia urang peangan jalan menuju surga Allah melalui mata hati. Jangan bukakeun mata hati hese. Moal bisa di sekolahan, moal bisa di pasar, moal bisa di kerumunan-kerumunan. Nu bisa ngabukakeun mata hati Allah, tapi tempatna adalah di pengajian-pengajian. Ibu kuari geus kolot, haju maot. Amal nu dibawa ngan eta-eta doang. Tapi ketika ibu maot boga anak, anakna ngaji. Ngaji di pondok pesantren, jadilah manusia soleh. Soleh teh nu bisa hablum minallah, hablum minannas. Ibu bapak di jero kubur. Ibu bapak di jero kubur. Anak ibu engke ngaji, anak ibu salat. Padahal geus puluhan tahun ibu bapak di jero kubur, lantaran boga anak soleh, anak ngaji Quran, ngucur ke jero kubur. Iku urang lamun dibayangkeun masya Allah.
Ibu bapak puluhan tahun, misal 20 tahun, 30 tahun, anak ibu lantaran ngaji, kemudian sholat tahajud, Allahu Akbar. Anu ngalaksanakeunana mancan menikmati ganjaran. Ibu mah di jero kubur geus menikmati ganjaran. Di jero kubur geus menikmati tahajud anak. Nah, lamun henteu dipikir sampai kadenya urang teu kabita ngamanya santrenkeun anak. Teu kabita nitah ngaji ka anak. Tetapi lamun urang inget kadenya saat urang di jero kubur geus jadi tulang belulang. Urangna mah geus hancur. Tetapi boga anak ngaji, boga anak sholat, memeh dinikmati ganjaran-ganjaran ku anak tersebut. Ganjaran geus karasa ku urang di jero kubur. Na ilu bisa ngarasakeun mata batin urang. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sebuah bangunan lamun ditinggali ku ieu kemewahan-kemewahan encan puguh ngajamin di akhiratna. Tapi ketika orang ningali sebuah bangunan pondok pesantren sederhana, di bawah sederhana, bahkan mungkin dikatakan jore, tetapi lamun dideuleuh ku mata ieu mah jore, mun dideuleuh ku mata ieu mungkin bangunan ieulah anu bakal ngangkat derajat jaga di akhirat. Pandang ku mata batin ibu jeung bapa sing hade, ibu nama jeung bapa geus kolot, tapi anak ibu jeung anak bapa titipkeun di pondok-pondok pesantren, jang kelangsungan hirup urang jaga di akhirat. Meureun urang, amal urang sakikieuna, tetapi mudah-mudahan terangkat ku amal anak urang, terangkat ku amal incu urang. Dengan ayana amal anak, amal incu, urang bisa kaangkat jadi salamet kabeha. Ku ayana sakitu malam ieu di tengah-tengah kampung Rawa Pincang aya seorang manusia anu siap nyana endek ibadah ka Allah, ngajarkeun amil, ngajarkeun jurumiyah, ngajarkeun ala kadar rukun salat, melanjutkeun Bapak Haji Asba. Ialah anakna nu ngaran Ali. Ngaran Aliuddin. Siap. Ku aya da sakitu dites ku ibu coba. Memeh anak ibu dipasantren ka Ka Aliuddin, Aliuddin heula ditanya ku urang. Sia coba salat nu bener Ali. Coba magrib berapa rakaat? Magrib 5. Wah, Ali ngaco ya. Ali ngaco. Zuhur berapa rakaat Ali? 2. Nah, lamun Alinya ngaco ngomongna ulah dituturkeun. Tapi lamun Ali bener rakaatnya magrib 3, subuh ya kadang-kadang hiji sapotong ieu mah ye. 2. Asar 4. Apa namanya? Zuhur 4. Oh, berarti bener. Cuman kakarak bener kitu doang mah encan bisa jadi panutan. Kiai, ustad, karak bisa maca sapinah, takrib, fatul muin, alfiah, bisa sholat, Allahu Akbar rapi, encan bisa jadi panutan. Baca Quran rapi, makhorijul huruf, kemudian lagam-lagamna bagus, encan jadi panutan. Hese. Numantak loba kiai, tetapi teu mabruk ilmuna, hiji kesalahanana. Lantaran dijual belikan ilmuna. Lamun ilmu dijual belikan di ojol jeung dunia, moal mabruk. Urusan dibere nerima, oh masalah. Nuhese teh ulah hayangna. Lamun jadi santri geus bisa maca kitab, sholat nagis rapi, bahkan maca Quran nagis rapi, ketika manehanana dijual ilmuna, silaturahmi make kudu hayang diberkatan. Lamun ngaji hayang dibayar,
dibayar mah oh, masalah, cuman hayang dibayar na. Beda na teh sakitu dong. Urang ngariung, kemudian dibere, hayang daek mah oh, masalah. Tetapi lamun urang hayang dibere, berarti ojol ilmuna. Moal mabruk, hancur. Nah, dites heula si Ali ye. Lamun Ali kemudian nyolatin dia, terus enggak ke bagian sholawat. Alinya enggak ke bagian sholawat. Dia ngomong, ini sholawat buat saya mana? Udah, enggak usah diikuti tuh si Ali tuh. Enggak usah diikuti. Lamun geus teu nanya-nanya nukos gitu insyaallah. Nah, ieu nu hese. Setelah urang bisa ngaji, kemudian ku urang dipake. Sanggeus teh dipake lain sakadar dipake tapi ulah ojol jeung dunia. Itu yang pertama. Yang kedua yang paling susah, yang paling susah. Ketika aya pilkada pilgub. Kiai haram narima duit ti kandidat. Lamun aya calon lurah kemudian narima mere ka kiai-kiaina narima batal jadi kiaina. Lamun aya calon bupati kemudian mere ka kiai-kiaina narima batal jadi kiaina. Batal jadi kiaina. Kiai kira-kira di sepatan kiai baratal tante. Batal tante. Wah, cenah kiai uci ge batal. Atuh aing mah batal ge bisa balik deui aing mah. Bisa ngalawudu deui. Hah, ieu nu paling hese. Jadi kiai ulah sok kadahar duit di pemerintah. Ieulah nu paling sulit. Jadi kula amanat lain bae ka Ali, loba calon-calon kiai, calon santri insyaallah, calon ustaz, calon kiai insyaallah. Mudah-mudahan dimere mabruk ku Allah Subhanahu wa taala. Nu penting satu, amanat hiji ulah sok dijual belikeun ilmu. Nomor kedua, ulah sok ngadahar duit ti pamarentah. Loba du nanyakeun ka Abah Haji, "Bu Haji, emang duit pamarentah haram apa halal?" Ulah nyaritakeun halal haram. Engke ge kapanggih. Kuari mah asal ulah narima insyaallah. Kiai cenah sok dibere, oh sok. Eta narima sok didahar. Di ka mana keun? Iye. Ngaku sih ya benar kan? Tuh. Iya ge ngaku aja. Tuh kan ngaku. Iya ngaku teu, ngaku. Sok betul banget. Iya mantek diajak ge jang saksi. Tuh, iya mantek teu naik-naik nya nukar ieu weh. Ya nang ngomong ge mah aing mah lain kiai ieu ceuk kana lah. Sabodoh ka neraka ka neraka. Jeuh. Atuh ulah. Nah, balikan deui. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Aya hiji santri begitu ngajina bagus, baca Qur'anna hebat, jadilah ustad, jadilah kiai. Di pondok nangis ngajar ngaji ya. Begitu balik ke imah mulai hayang menguasai masjid. Masjid kunyana dipilih imam-imamna termasuk nyana hayang jadi imam. Mulai rada kacau di masyarakat. Kedua, manehanana hayang menguasai kekiaian. Berarti rasa takabur aya. Datanglah nyana ka Kiai Kolot. Barang datang ka Kiai Kolot, Kiai Kolot maca Fatihah Maghrib kan geus kolot. Geus kolot kan rero. Kunyana didengekeun baca Fatihahna teu bagus. Beres salat Maghrib nyana ngomong, "Pak Kiai, udah sekarang gini aja. Pak Kiai udah enggak usah ngimamin. Baca Fatihahnya enggak bagus. Udah sadar aja dah." "Iya, Kiai udah enggak bagus baca Fatihahnya. Udah ntar besok-besok mah saya aja yang jadi imam." Tak iya santri kakarak bisa ngaji doang. Isuk nyana ngomong gitu deui.
tilu poe berturut-turut jana ngomong kitu deui akhirna cakokolot di dia ya goblok ieu ya, budak kieu hayang jadi imam imam nu aya di dieu digeser ku nyana sakali deui sia ku aing tampili enggak tahu gua orang rawa pancing galeuleuh pijang bener bae kaopat peuting begitu nyana ngimaman deui kiai kaopat peuting ku nyana dinasehatan deui kiai eta ku jawarai tampili kabur lo jangan ada di sini bukan begitu ini kiai tua ini udah enggak sah bacaannya enggak bagus sah enggak sah ini urusannya urusan gua lu yang baru datang mabur lu sono akhirnya kulantaran ditampilingan sombong garep kiai tuh jangan balik deh ka imah kiai na ka ditu ka guruna cek guruna kunaon sih eta bararangep sogede kieu tempeleng kiai gitu. Siapa yang tempeleng orang kampung atuh sia lamun ditampilingan ku orang kampung berarti teu beres hirup sia cicing deui di dia hirupna cicing di dia sia ulah balik 3 tahun deui waduh kiai mangganing kula ieu pan geus jadi geus bisa ngaji naon deui ya alfiah bisa juhar maknun bisa mantek bisa ngaji fikih bisa fatuminah geus bisa 3 tahun sia cicing lah di dia ulah waka balik ulah waka berarti aya kekurangan di diri sia akhirna ngaladen ka guruna nah ku ari mah lain ngaji fikih lain ngaji alat jadi ku guruna titah macul macul beres macul sasawah gali empat tas gagali empang nyana kia bayi guru nyiksa aing cek nyana siap aduh aing disiksa ku guru barang keur ngajana ngomong gitu tak keur disiksa-disiksa ku guru deh tampilin goblok siap emang aing nyiksa siap tolol siap nyahuan tak bahwa bahwa nyana teh boga pikiran disiksa ku guru na nyahuan nah nyana kia sholat sholat maghrib sholli fardal maghribi salasa rakaatin Allahu Akbar bismillahirrahmanirrahim aduh dalam hati nanti dalam hati nak aduh aing lamun di dieu bae aing ya atuh 3 tahun kebal kene aing moal ka kawin berarti manganing aing geus sayang kawin guruna nampilingan di ditukok goblok sia. Salat kos kitu. Siapa paingan di lembur disiksa? Sia yang jadi imam, ugus sia salat ge hayang kawin, goblok sia. Masyaallah muridna nyaeun. Guru nyaeun bahwa nyara salat kos kitu tah. Ila oh berarti guru nyaeun. Balik deui isukna macul deui. Terus nyen empang deui. Geus menang sataun, mangkaning 2 tahun deui. Geus mudayeun rada leles. Kita manggulan kayu. Kayu kebelah ditu ka titah di panggulan deui. Weh, kiai blon cek nyana ieu. Ieu kayu titah dibawa ka ditu ka titu dibawa deui ka dieu. Boga pikiran kiai blon tampil deui ku kiai. Jager bae. Sia ka aing nyebut bolon. Nah. Iyalah kakarak sadar jana masya Allah iya kiai nyahuan bahaya cek jana iya ke hati aing aing saka kaler jaho kakidul nyaho nah inget ke Syekh Nawawi boga minantu ngarana najihun begitu lempang Syekh Nawawi tanara begitu lempang tuh di kampung nanon gara Syekh Nawawi tanara kadir kamau di perjalanan ka daya pondok pesantren. Santrina loba Syekh Nawawi makan santrina ngan boga 11, 12 saat eta. Ieu mah dieu aya 200 santri. Eta kan minantuna teh minantuna ngomong kieu di jero hate. Aing lamun di dieu mah ngaji meureun bisa ngaji santrina loba. Ditowel ku Syekh Nawawi. Loba boga pikiran di dinya bisa ngaji can puguh sia.
hati aing kanyahoan. Ika karena nggak gerentes doang kanyahoan ya. Saya juga tahu Haji Asma artinya ada pengen ya, pengen apa? Dan ntar berdua aja ngomongnya ya. Iya udah ketahuan lah, adalah. Tuh kanyahoan. Nah, ya si murid 2 tahun dari mulai kuari, masya Allah. Koreng guru lain semata-mata ngaji nahu doang, ngaji alat, ngaji fikih. Iya, koreng penting nama. Ya Allah, ya Rabbi. Mulai kuari dibersihan hati tina takabur, tina ujub, tina ria, tina hasud. Geus kuari geus genah. Salat mutatadina Allahu Akbar macam-macam. Manusia kan begitu sholatnya macam-macam, tukang karung ka karung, tukang bebek ka bebek. Sholat tukang bebek mah lain Allah lain alhamdulillahirabbil alamin. Tukang bebek makan gitu. Tukang gabah gitu kayak tukang sayur. Nah, lamun geus beres bersih, sholat kan ka Allah. Nah, ieu ge jelema si santri teh setahun keduanya geus mulai rapi ka Allah. Piceun ria, piceun ujub, piceun takabur, piceun hasud, piceun hubul jah, hubul mah, hubul mal, hubur riasa, lempeng ngaji-ngaji baik. Ibadah-ibadah ke Allah. 2 tahun geus bagus. 3 tahun geus lempeng. Mantak begitu dek balik 3 tahun dipanggil ku guruna. Saya kuari besedek balik mentena naon ka ditu magahan ngaji di lembur. Lah, embung lah kiai dek di dieu bae. Kamari mah sia geus hayang diimah. Kuari mah pan hayang di dieu. Nikmat ibadah ka Allah. Orang ibadah ka Allah mah henteu kudu di Mekah. Henteu kudu di Madinah. Ja Allah nama eta-eta keneh. Bagi jelema anu geus wauh jeung Allah di Mekah jeung di dieu akur. Di Mekah, di Madinah, jeung di dieu akur bae. Allah na eta-eta keneh ngaganjarna nu deukeut. Nu nitahna Allah, nu ngaganjarna Allah. Mun wauh ka Allah akur. Nah, isi budak geus 3 tahun lantaran geus boga nikmat ibadah, kuari titah balik ku guruna. Balik geus ka ditu insyaallah ayeuna mah moal aya nu nampil. Saurang ge moal aya nu nampil. Pamit nyana ke guruna, ti guruna pamit langsung. Milu sholat deui ta jeung kiai kolot ya. Maghrib milu sholat babacaanana eta keneh kiai kolot. Tapi diharap dihadapi ku hati nu ikhlas nikmat karasa. Sapoe, dua poe, tilu poe. Ditanya ke kiai kolot, ceng. Aisyah di mana? Abdi urang dia kene. Ke? Siapa santri di mana? Beja di anu, di kiai anu. Masya Allah, ceng. Ulah kamu mana nya cengnya? Kunaon? Ke isuk ma ceng imama. Iulah. Ente abaya geus kurang pati sehat. Coba aceng imaman ke isuk ma. Ih, ente ma. Makin kiai baik kiai, ente aja coba pangimaman ke masjid. Akhirnya isuk mah tampil ngimaman. Begitu ngimaman nyana babacaan anak biasa, sakumaha keur ieu. Sapoe, dua poe, tilu poe, kapakelah ku masyarakat. Sanggeus kapake ku masyarakat ditanya, ceng, ayo ceng geus kawin teh encang? Encang. Mus aya niatan kawin. Aye niatan kawin mah aya ngan lah tuh sahanu daekeun ka kula tuh. Keur ieu mah keur kakarak bisa ngaji doang. Perempuan mana? Gua wirid dah. Ye, emangnya gua enggak tahu. Nih. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iz qala Yusuf li abihi ya. Baheula mah kos kitu bari henteu. Nah. Kuari makan itu. Lamun geus wauh ka Allah mah kabeh kan ngeunaheun. Ngeunaheun lamun geus wauh ka Allah mah. Lamun urang geus wauh ka Allah ya, santri bobogohan jeung awewe. Tapi geus wauh ka Allah moal hariwang. Kula sok nyontoan teh
aya hiji santri kabogohna santri deui. Begitu duduaan di pos kamling. Hujan. Ngadeketan kan rapet. Begitu ndek dicekel kula laki. Cekel. Besi aya nu neuleukeun coba emak abah deuleuh heula besi hudang keneh. Ditipu lalaki. Udah tidur ya tenang dong. Di toilet. Kenapa? Besi aya RT, RW hudang keneh. Coba dideuleuh heula kabeh. Pareuman lampu, pareuman trek, sedempet. Begitu dek dipeluk, Allah geus neuleukeun. Wih iya ya, masya Allah. Tah, lamun nyaho ka Allah makan geunaheun. Isin ka Allah, Allah meneuleukeun bae urang duaan ki Allah neuleukeun. Ya Allah, coba lamun teu ka Allah, gitu dicekel guys, belasinin dong. Megangnya jangan yang itu, yang mana? Yang empuk-empuk dah. Eta kan teu jauh ka Allah. Ya, lamun jauh ka Allah moal. Asa dideuleukeun ku Allah, moal hariwang. Urang boga keyakinan Allah neuleukeun, moal hariwang kajeun ka kamana? Kajeun ku kumaha ge? Nah, ieu aya tawaran kawin ku kiai, daeklah kawin, sanggeusna kawin kakak rek berpikirnya na masya Allah. Koreng ilmu teh lain sakadar ilmu nahu, ilmu alat, ilmu fikih, tetapi paling penting cicing di imah adalah ilmu batin. Ilmu jang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nu paling hese lain nungtun jelema tina teu bisa maca Quran jadi bisa masih kecil. Menuntun santri dari tidak tahu baca kitab jadi bisa kecil. Tatadina teu bisa maca Fathul Muin dituntun ku kiai jadi bisa leutik. Tatadina teu bisa maca tafsir lantaran dituntun ku kiai jadi bisa belum apa-apa. Nu paling hese teh nuntun santri, nuntun masyarakat, nuntun umat. Tina henteu nyaho ka Allah jadi nyaho, tina nu henteu ikhlas jadi ikhlas, tah nungtun eta nu hesek. Ku ayeuna sakitu ibu-ibu, bapak-bapak, para hadirin jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Satu, hiji perhatikeun urang hirup di alam dunia sing nyaho jalan. Sing hade jang balik urang nomor kedua. Teangan panutan kiai na nu bener-bener ikhlas nungtun urang tina teu nyaho ka Allah jadi nyaho, nungtun urang tina teu bisa ibadah jadi bisa, nungtun urang tina teu ikhlas jadi ikhlas. Mantak tingali panutanana lamun masih keneh nukerkeun hukum jeung dunia, nukerkeun agama jeung dunia, ulah harep bahwa agama bakal luhur. Hiji, di lembur urang, di daerah urang, di negara urang, bahkan di dunia, lamun masih kena tuker jeung dunia moal maju. Sakitu ala kadar malam ieu urang kukumpulan jang nyaho jalan eueuh deui hiji-hijina pondok pesantren jeung majelis taklim. Isuk pageto awas. Terakhir, urang di jero rahim kaluar ke alam dunia, pepeta neangan jalan kaluar roh urang balik deui cabut. Lamun kuari nanyaho ka Allah, roh urang bakal babalik ka Allah. Lamun kuari tewauh ka Allah, roh urang mual wauh jeung Allah. Maka roh masa geusna kaluar aya tempatna, awak urang mah dibawa ka leuweung. Saha itu Kiai Asba paeh, saha itu Kiai Haji Bahri paeh, saha itu Lurah Modar, saha itu
RT Koit. Saha itu Haji Pendi ngejejes. Arek. Pae kabeh. Ha. Ditutupan kan kutane keklek. Pocong urang dibuka. Asupkeun ka kubur, ieu dibuka jadi tempelkeun. Oh, pakai tata ban plek. Ya Allah. Tutup pakai tanah. Sapoe, dua poe, tilu poe, empat poe, lima poe, lima poe, seminggu ngagedean kan awak urang. Bekah. 10 poe, 15 poe mulai melentis. Jadi nanah getih. 15 poe hancur. Anu kuari diwedakan poe. Wedakan. Isuk pake tobakal aya. Nanah. 15 poe. 20 poe uyak di dia teh bilatung. Di dia bilatung. Awak kurang nukuari dibangga-bangga, dipandian make sabun, dirapih-rapih baju nage teu meunang salah, sikat gigi nage teu meunang anu jore seetik. Woho sagala rupa ieu diuruhusan awak urang. Saha poe sapoena diurusan dipandian gering seetik diobatan, gering seetik teu horek isuk nama isuk bakal ku bilatung. Ingat. Bilatungan awak kurang sagelis saha bintang film kubur bilatungan, sagagah saha jenderal kubur bilatungan, sakaya saha di alam dunia kubur bilatungan, nu di urusan awak unggal poe kurang isukna bakal bilatungan bae di jero kubur. Nu aman roh urang cabut wauh tetadina keur di dunia na ngaji ka kiai, nyaho ka Allah, nyaho ka Kanjeng Rasulullah, balik ka Allah, aman. Awak mah di jero kubur beah ku bilatu, tapi roh urang mah senang-senang. Nu bahaya urang ngurusan awak doang, roh urang teu wauheun jeung Allah. Kafir misalnya, munafik misalnya, musyrik misalnya, atuh ieu roh urang kaluar teh teu wauh jeung Allah, nya disiksa. Ya awak acak-acak. Nah, jang introspeksi salila hirup urang di alam dunia sing hade. Urang bakal balik, awak urang di urusan unggal poe. Tapi lamun rohna teh di urusan cilaka 12. Nu paling hebat rohna diurus, awakna diurus. Awakna diurus jang salat, jang ibadah. Rohna diurus sampai talar Quran, sampai unggal peting zikir. Maot set kubur, awakna di jero kuburan lamun awak kurang talar Quran moal wanian bilatung. Ulah talar Quran Yasin be, urang talar Yasin. Tapi talarna beneran kubur. Surat Tabarok talar urang, Waqiah talar urang, kubur. Gali deui moal daekeun bilatu. Kamari kula katamuan anu di Cengkareng teh. Kadideres anu pernah kuburanana digali karena pelebaran jalan masih beleger. Anakna kan kamari silaturahim ke Cilongok. Kukula ditanya, "Itu Bapak suka apa itu ya di wiridnya dulu?" Cuman ngajar ngejah doang. Alif ta ba beja berba aba beja berta beja berba ta ja berta bata mim ja bermata ja berta mata sin ja resia ja beryasia mata sia. Ngajar kos kitu doang. Cuman nyana lamun deuk sasare be maca Yasin, maca Tabarok, maca Waqiah. Tah sakitu doang. Maut kubur 20 tahun dikubur, pelebaran jalan digali belegar kan. Geus bugu tah mah wali-wali Allah mah. Wali-wali Allah mah nu ahli Allah,
lamun digali kuburanna masih belegar wajar. Ieu mah jelema biasa. Nah, mantak ibu bapa ieu nya lamun deuk sare wayahna maca tabarok. Aduh, Kiai. Maca tabarok di mana tuh? Gatah lah tabarok. Kalau enggak talar tabarok wakinya sama. Kalau enggak waki mas Yasin, Yasin lagi panjang. Kalau Yasin enggak talar mah itu surat Kahfi. Oh, itu lagi. Mati saya mah baca surat itu. Nah, sekarang kalau pengen aman di kuburannya baca inna anzalnya aja 7 kali sebelum tidur. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Fama adraka ma lailatul qadr. Sama sama yang tadi. Yang buat ngelahirin tadi. Iya, inna anzalna 7 kali. Nah, beres 7 kali. Makanya kalau jadi perempuan mohon dulu sama suami. Pak, jangan diganggu dulu. Ngapain? Saya bain baca inna anzalnya dulu. Ya, 7 kali. Ah, ntar aja. Udah ngebet nih. 7 kali mohon sama suami, jangan ganggu saya. 7 kali. Aduh, Kiai kata inzal-anzalnya mah masih kebanyakan 7 kali mah. Emang lu mah blon kali. Enggak mau baca-bacaan. Kulhu aja 3 kali, palak sekali, nas sekali, fatihah sekali, cuman caranya begini. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad. 3 kali. Nah itu baca aja, insya Allah. Wah, kamu mau lanjut bacaan pas gitu, ya. Nah jadi urang ya pertemuan malam ieu hiji renungkeun urang di alam dunia bakal balik ke akhirat kudunya ho jalan. Jalan jang ka akhirat Majlis Salim Pondok Pesantren. Di samping urang geus nyaho jalan ngamalkeun. Pengamalanana memeh sare ari maca Yasin panjang teuing, tabarok panjang teuing, waqiah panjang teuing. Nah ieulah dibacaan kulhu 3, palak 3, nas 3. Maka inna anzalna lamun nguburkeun teh gelung sagede kieu kan. Baca inna anzalna 7. Taruh di sini. Inna anzalna taruh di sini. Itu hikmahnya apa? Karena waktu hidup yang enggak pernah baca inna anzalna. Jadi batu aja tanah yang dibacain inna anzalna. Hikmahnya ada. Begitu malaikat datang ke belah dia. Cek batu. Ada apa sih malaikat? Mau nanya. Shhh. Udah dijamin dah sama saya. Jangan tanya-tanya, ini saya udah dibaca inna anzalna 7 kali. Udah enggak ada jalan. Enggak ada jalan buat ditanya. Pindah malaikat ke belah dia, aya deui batu. Dek naon malaikat? Dek nanya, aya kula geus baca inna anzalna. Baca ka dia. Sampai ka dia geus ujang tanyaan. Malaikat bingung kan ujang nanya. Ih, jawab inna anzalna ieu make batu bae make batu. Manjur. Batu gelung dibacaan ditenden di kuburan. Ieu bakal nyana ngabela ka urang. Ya Allah, ya Rabbi, ieu batu kobol lamun dibaca ku urang. Nah, ieu kan lain lalagaan. Nah, mentak urang mah ulah eureut-eureut diputuskeun lamun anu maot ganjel make batu. Ganjel. Ulah dibacaan kieu deui. Beres teh ganjel. Hei, mayit. Entar malam lu dateng ka Jipendia. Dijamin datang. Lamun teu percaya, buktikeun mun isuk anu paeh. Isuk anu paeh misalnya atawa iraha bae minggu hareup. Ya nu ngubur ya sukuna di. Hey. Datang Syair ka Haji Asba ya. Wah, datang Kusnu. Kusnu. Je. Da apa lu siapa?
ini yang tadi saya di kubur, ini ngapain ke sini? Ya mau ngajak Pak Kiai. Ya itu masing-masing aja. Nah, ya pada jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, nah iyalah malam ieu sekaligus jang bahan renungan. Urang hirup di alam dunia bakal balik ke akhirat, amun ngurusan awak doang, awak bakal dikubur. Tetapi lamun diurus roh urang bakal balik ke Allah. Tempat jang memikirkan tentang Allah dimulaian di pondok pesantren. Siap pondok pesantren di dieu untuk mempelajari mimiti amil jurumia sampai sapina insyaallah. Eta ge si ahli lamun bisa. Lamun teu bisa atuh si ahlina bake keng kurang. Insyaallah ya. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Urang ngadoa ka Gusti Allah, mudah-mudahan pondok pesantren ieu dibere panjang, dibere berkah. Alina jeung pamajikanna dibere sabar. Kyai Haji Asbahna dibere tawakal jeung sabar. Urang dieuna ge mudah-mudahan dibere tawakal jeung sabar. Akhirna urang kabehan mudah-mudahan husnul khotimah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin. Barik wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Ya Allah ya Rabbal alamin, Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna jinabah, wa la taj'alhu mutasabbihan alaina wa nattabi'al hawa, wa la taj'alhu mutasabbihan alaina fattam wa nattabi'al hawa. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna jinabah, wa la taj'alhu mutasabbihan alaina fattabi'al hawa. Allahumma ahdina siratal mustaqim, Allahumma ahdina siratal mustaqim, Allahumma ahdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-shalihin wa hasuna ulaika rafiqa, dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi 'alima. Allahumma inna nas'alukal jannata wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa 'amalin wa niyatin wa 'iqadin, wa na'udzubika minan nar wa na'udzubika minan nar wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa 'amalin wa niyatin wa 'iqadin. Allahumma ma qadaita lana wa qadarta lana faj'al akibatahu rasyada. Allahumma amnun alaina bisofail qulub wa hab lana sahihal muamalah fima bainana wa bainaka warzuqna ya Allah syirkat tawakkul alaik wa husnul dzanni bik, wa amnun alaina bima yuqarribuna ilaika maqran bil awafi idarain ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Shalli wa sallim ala jamiil anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.